بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني وسبح لساني وهدي قلبي بحق القرآن العظيم والرسول الكريم ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا يا قيوم فلا يموت شيء من علمه ولا يقول يا مبدع البدن لم يبقي فيهم شيء عونا لخلقي اللهم انا نسألك وحفظ المرسلين اللهم أغننا بالعلم وزيدنا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحسنة التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة الخير ابتغاء مرضاته وقربه وسببه وحسن الخاتمة عن الخير والعافية وصلاح Ancana Iya Juz Kaupat Halaman 314 Jajaran Kaupat 14 Diluhur Iya Juz Kaupat Halaman 314 Jajaran Kaupat 14 Diluhur Bismillahirrahmanirrahim Jangan tetap
Jangan ayah ini.
itu ma ihsanan yang ayat itu ma riwayatil wuduhi riwayatil wuduhi eta tetap dina puncakna jelas Kita jadi buat nama Isra kita jadi.
jeku sampurnana moncoro tajallina Gusti Allah. Jeku sampurnana moncoro tajallina Gusti Allah. Wala yakunu jentahaya naon dalika itu kamalul wudu perkara la nihayata
dalma anu ma'rifat Allah Yusamma Yusamma
alladzi arana beta alladzi ru'yata karena ningali waliqohan jeng karena patepan wa musyahadatan jeng karena jomho pangeran abdi in aqaita upami maparinkeun Gusti ahadan kasalasa urang minal muhibbina anu tetep di jalma-jalma anu mika cinta Gusti, makana naon-naon, yaskunu, anu tenang, bihi, ureta umat, naon kalbuhu, hatena itu ahad, qabla liqa'ika, dina samemen patepang sareng Gusti fa'atini maka mugi maparingkeun Gusti ka abdi dalika kana itu ma faqad adarra teman-teman geparantos ngamadaratkeun bika jisim abdi naon alqalaku gulingga sahan qala ngandika Imam Ibrahim faro'aitu maka ningali kaula binaumi dina kesare annahu kana sanyanyana Gusti Allah auqafani etan ngicikkeun Gusti Allah ka kaula baina yadaihi bipayunan Gusti Allah waqala sarang adaw Gusti Allah ya Ibrahim Ibrahim amastahyaita nahan tengar sahera anjeng kami atas alani
karena minta anjel ka kami, ampun dia ka, karena maparingkeun kami ka anjel. Sahal musyaku jalma anu sono qabla liqai habibihi dina sameme papanggi jeung kakasihna eta musyak pakultu maka cekaulah di pangeran abdi tihtu parantos linglung abdi di hubbika dinamika cinta ka Gusti palam adri makan teterang abdi makanan naon-naon karena etam ma, berfirli, maka mugi ngapunten Gusti ka abdi, wahanlimni, sarang mugi ngawurukan Gusti ka abdi, maka Gustika abdi, ala balaika, karena nandangan balaiti Gusti, wa tauzini, sarang mugi makarikan Gustika abdi, syukran nahmadika, karena pirang-pirang nikmat Gusti fa inna hadha syauqa maka sanyanyana iya sono yaskunu eta bakal tenang eta sono Allah yakuna anan teraya
tetap karena itu syaukul sani. Angin sanyanya na eta jalma, angin sanyanya eta jalma.
sono eta jalma ila stigma lil wisali kana disapur kana disampurnakeunana tepi ma'a usuli aslil wisali sarta hasilna asalna tepi bahwa maka hari eta jalma eta bakal manggihan eta jalma lidalika karena itu lidalika karena itu tasyawuk syaukon karena sono ladidan anu ledda layak harut anu tetembong ihi dinaitas syauk naon alamun kanyeri wala yabudu jeng terjauh naon antaguna haya naon altaful kashfi pirang-pirang lelembutanana dibukakan wanagri jeng ningali mutawaliatan eta anu tuluy-tuluy ila ghairi nihayatin tapi kana salian pengusrungan fala yazalu makan tereun-ereun naon an-na'imu kanikmatan wal ladzatu jeung kaladzatan mutazayidan eta anu tambah-tambah dunia
fa'in kana maka lamun ayah naun dalika itu ma ghaira madzulin eta anun tadi pasrakeun kifan eta anu cici ala haddin natepan kana batas la yutadha'afu anu teu ditikal-tikal itu kanikmatan walakin yakunu tetapi na ayah itu kanikmatan mustamirron eta anu terus-terus ala dawami natepan kana salalawasna wa qauluhu subhanahu wa ta'ala Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ma'nana ila akhirih wallahu a'lam nuruhun hari cahaya maranena yas'a eta lumpang eta cahaya baina aydihim biharapun maranena wa bi'aimanihim yang disapirang-pirang belakatuhu maranena yakuluna marucabaran jenah Rabbana nun gusti pangeran abdi sadaya Atmin mugi nyampurnakeun Gusti lana dikeunap di sadaya nurana kana cahaya abdi sadaya muhtamilun eta anu pantes lihadal makna kana iya makna wahuwa hari eta makna ayyun imah eta mapari nikmat Gusti Allah alaihi ka eta jalma biitmamin nuri sampurna kenana cahaya mahmatazawada di mana-mana bebekelan eta jalma minan dunya di dunya aslan nuri karena asalna cahaya tamilun yang pantas naon ayakuna ayah naon al-muradu anu dimaksud bihi kuitu dawuhan Gusti Allah itmaman nuri eta nyampurnakeun cahaya irima inasalian naon-naon istanarot anu ngalap caang eta jalma di dunya
sinarotan kalawan ngalap caang muhtajatan anu mika butuh ila masjidil istiqmalin karena tambah-tambahna disampurnakeun walisyuraki jeung tambah-tambahna moncorong aya kuno mangga aya naon huwa itu. Naon huwa itu itmam al-murada eta anu dimaksud bitamamihi ku sampurnana eta cahaya wa qawluhu ta'ala sareng ari dawuhan Gusti Allah Ta'ala karena balilogan pirang-pirang sangkaan mukhatarun eta anu dipikapaun walam yan kasyif yang tekabuka lana kakaula ba'du walam yan kasyif yang tekabuka dinasanggesna naon ma naon naon yusaku anu
bisa dipercaya, naun bihi eta ma kana salun, maka nyuhun kana bisa daya Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, ayya zidana kana nambahan Gusti Allah, bisa daya ilman kana ilmu wa rusydan dan kana benar wa yuriyana sareng mugi ningalikeun Gusti Allah sa'abdi sadaya al-haqqa anu benar haqqan anu benar wa hadzal qadru maka ieu ukuran dina pirang-pirang cahaya pirang-pirang paningali hati kasyipun eta anu mukakeun lihaqiqi syauqi kana pirang-pirang hakikatna sono wa ma'anihi jeung pirang-pirang maknana sono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فأنا سلم مالك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب أن ينظر إلى أتقاء الله من النار فلينظر إلى المتعلمين. أي مثلا سنجا جانجا جزابات أنس بن مالك أننا ندعوكم فلنظر لنبقى كم جنب نبي محمد صلى الله عليه وسلم. Iza zaman nurasab ayang ningali kena sep bilang-bilang jelama anu diperdikakan dina sena neraka. Iza jelama-jelama anu mual disiksa di neraka bayandul ilal muta'alimin. Maka tingali we anu ngarara di alhamdulillah ya zarai kadeh serumpinya. Mudah-mudahan ya utaqo Allah sedayananya. Jadi jami-jami anu tengalaman keantelan kusun neraka. Kekumanu perantos didahukan ku kangen Nabi Muhammad SAW. Waladhi nafsu Muhammad yang diadihi demi hari awak Muhammad kangen anjana. Mamin muta'alimin tiba-tiba di zaman ngaji ya dari pu ila babi alim ini teh ningakan dimana moro kepinduk jelma anu berilmu ini teh kemana reka mencut teh naon baik ngaji ila kata Allah bikuli kodamin ibadat asanatin angin nulis Allah kereta jelma tiap-tiap sa suku serengkat seberapa suku lah suku nanti tiap-tiap 20 senti deh ibadah sa tahun wabanan abikul kalamin madinatan yang Allah ngabangun kereta jamaah tiap-tiap sa suku deh
Eji gedong bil jannati di sawarga wayam si adi narikalempang luhurin tanah wala adu tasdak bidulahu etana mang menta kenampura kaita jama nulempang luhurin tanah erek tola bol wayam si wayas diu magpudul nahu setiap esok sore ya jama diampura dosa naku gusti aku dua lempang kadang ngamur ngaji mah aku dua lempang ada hati kita ngaji mah aku dua lempang ini sukunya ku motor lempang ya kapung-kapung lempang kapung-kapung berjalan kaki. Wa'adzi bi'anillahi wa'amitaka wa'asriban wa'an bima wa'alaikun mutabatina. Ya baca-baca. Kurang sorak atau kurang netra. Wajib. Bagikan mana? Bi'anillahi
kalawan pitulung Allah. Waktaka kana waktu mani. Wasripan jeng kuduk molah ken pisan mani. Kulan kana hiji-hiji na. Kulan kana hiji-hiji na. Hiji-hiji na waktu. Kulan kana hiji-hiji na. Kula waktin. Tanwin deh. Ayat tanwin iwadun, tanwin kau ganti. Ganti jenah hiji kali ayat kawin kau ganti jenah jumlah. Ayat tanwin kau ganti jenah hiji kali mah yaumaitin mah kau ganti jenah jumlah. Sebab lapan id selalu kudu idopat karena jumlah. Menurang mata yaumaidin pasti tetanin keganti tina jumlah. Wantum hina id, ina idin tanduruna. Wantum hina id balagot aruh al-khurukuma tanduruna. Wazamu idopatan ilal jumlah hai suwa id. Wa in yunawan yuhtamana. Tanwin tak ganti na jumlah. Nah, ya ganti lainnya jumlah. Jika kulang, ya ganti na waktin, kula waktin. Yang kuduk melakukan pisan mana karena iji-ijina waktu dilakukan bima kubaran. Silahe ma'na, silahe ma'na, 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 mausul. Huwa, anu, ari, eta ma'na, eta la'ikun, anu layak, eta ma'na, itu la'ikun wa, anu layak, eta ma'na. Jempaknya biasa, yepaknya, yemokulan. La'ikun, anu layak, eta ma'na. Silama jumlah huwa la'ikun huwa wa na'atama dalikun urayak huwa etama karena dokumen a'idun baik namun ma' ayat silah dokumen a'id karena ma' mausul mausul ma' taqoro ila silatin wa'a'idin untuk ini silah dengan a'id. Unma ayat jawab mana nak mak syariah, unma nanyakan mana mak istiqamah, unma mana nak uang mana mak napit. Raikun mutabatilan, aku barang wahan utama raikun pantas, pantas. Mutabatilan. Anak anu anu mutuskan di sejabat Allah anu mutabatilan anak anu mancok mutakoti anu megatkan di sejabat khusus yang harap Allah anak anu yang harap kagus di Allah halek ya sahat anu kudu yang harap Allah teh sahat anak anu taza anu mutabatilannya mana? Yang mana mana? Tak tina domir wajib anta tingkana mana mutabatilan anu antem anu yang harus kagusti Allah ya tenon ismul mansubu al-mupassiru lima ibhama minal hayati. Terima menyebabkan nggak jelaskan urusan samar bangsa tingkah. Ja'a Zaidun. Datang Zaid karena naon rokiban. Namun mertalakan tetap karena tamjid toba Muhammadun naonana nafsan awak.
lama amaro saparantosna marantah pengarang sonib sejenudin awalan dinak mimitina terus diterangkan marantah bisopi jami'il aukoti karena mualahkan sekabe pirang-pirang waktu itu hati dina pirang-pirang taat. Kami seharusnya anjena waktu itu kabe kudu dipakai ibadah kagusti Allah. Zakaro maka nutur anjena makana barang yuhinu nunulungan zima ala dalika karena itu sorku anjena enak nerangkan narusan nu bisa mawa karena itu menggunakan waktu kala tuatya tokola kangen nikah suranya wajib ilahirih. Yakni nggak maksud manjena wajib awkotaka nggak bagi mana kapirang-pirang waktu mana wapasilah jeng misah mana kan awkot wahadidah yang nggak batas mana kan awkot wasrip pula waktin yang nggak gunakan mana karena tiap-tiap waktu teh bito'atin dina to'at mu'ayyanatin anu ditangtukkan aku ini ma'atur tiap jam teh bagi to'at jam sekian ker anu jam sekian ker anu arati bil awrada yang taribkan mana kena pirang-pirang wirid-wirid wal-wadha'ifah yang berang-berang pegawaian alaika kamane wa ayin jeng nangtukkan mane likuli waktin katiap-tiap waktu sugelang karena jika sibukan ibadah naya tadu nunte ngaliwatan iya si sugelan karena waktu ulah kosong iya waktu teh ina sibuku ibadah. Ibadah teh sholat, ibadah teh ngaji Quran, ibadah teh tholabul ilmi, ibadah teh zikir, ibadah teh maca sholawat, ibadah teh sholat, pandu sholat. Qoblah ba'da ibadate sholat witir, ibadate sholat duha, ibadate magahan nungaraji, ibadate silaturahmi. Kita bagi-bagi. Ini bagi-bagi eker sholat jam sabaraha. Eker talabul ilmi jam sabaraha. Ger ngaji Quran jam sabaraha, ger mapagahan jam sabaraha, ger silaturahmi jam sabaraha, ya ger usaha jam sabaraha. No tiap waktu itu kabeh kudu nu kasebut ibadah ka Gusti Allah. Kursare jam sabaraha. Tapi ya teh kabehanna tiap detik teh itu kabeh kasebut ibadah ka Gusti Allah. Ulah ngalakukeun waktu nu teu disebut ibadah ka Gusti Allah. Sebab waktu teh kapan? Maha ya diisian ku umur. Umur kapan ngarengap? Ngarengap depan harga nage upi harga inana namun ya waktu tedesian kuno tu berharga kena modal gede untung teboga modal naga untung teboga ini kuboga untung sengaja modalan gede teh dah supaya ente rugi maka ya waktu isian meg diatur kenaon ya jiji nate kitu cara nate daya solusi jika nama
solusi mere kesempatan di mosonit mere cara ka urang sadar supaya bisa ngagunakeun selama 24 jam diisi ku ibadah ka Gusti Allah. Naon sababna anu mata musannif mimarang ngabagi-bagi. Mimarang ngabagi-bagi. Wasababu ari sababna. Sababu ari sababna. Bil amli dina marentah musannif bi tawzi'il awqati. Ku ngabagi-bagi pirang-pirang waktu ila taati kana pirang-pirang taat pangna anyana ngabagi-bagi waktu pirang-pirang taat jam sakieu pake anu jam sakieu pake anu jam sakieu pake anu lagie anna nafsa di mana nafsu idza waradat di mana didatangkan si nafsu ala namtin waidin dan hiji pagawean musaiji tina ta'ati tina pirang-pirang ta'at azarot dan nemongkan si nafsu al ilmi lala kana bosan al istiqala jeng kana ngarasa berat ikonnya majbulatan azamati karena ya nafsu mah ditarik nanti kana bosan sabab gitu. Nafsu mah di mana dibawa karena megawe hiji ibadah sarupa sarupa weh dibawa karena ibadah teh sarupa mana nafsu gede ganjaranana tolabul ilmi geus tongna naon tolabul ilmi nama tisuk sampai maghrib ngaji weh unggul ya. Mimin kos nunya layak tidak lama bosan. Atau mah enama kos tong dalam boil ilmi enama makahan ungguan. Mimin layak tidak lama bosan. Enama dikira macam la ilah Allah tisuk sampai maghrib la ilah ilallah la ilah bosan. Kita waktu nafsu mal, namun dibawa ke ninja pagarannya sok bosan. Oh sok mungan. Sok beraten, beraten, sok katingali bosen nak berat nate. Maka namina lutfi ya, maka ayah tina ngawalas kaita nafsu, ngolok kaita nafsu, supaya daik ibadah, anturaw ya. Sok genahkan, senangkan ya nafsu binakli kupindah, minauin. Tinggi warna ilah nawen akhara karena warna anu sejen biasa dikuli waktin kumitung tiap-tiap waktu litaji dalam jatuh supaya tambah-tambah ngenana nafsu pada mungkin lah dati rumah tua agung weh kumana cinta dan nafsu karena itu ibadah kacaran aku matuh teori ini supaya daiknya dipindah-pindah. Nya dipindah-pindah. Dipindah-pindah. Nggak ibadah mah osok pindah-pindah. Jadi sanya nama temun orang ngiriman kan mau tahlil. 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 Iji weh. Iji weh entong rupa-rupa. Iji. Dok nama tahlil maca la ilaha illallah weh 2 jam. Itu terburu berapa? Tadi maca la ilaha illallah 2 jam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 2 jam. Jadi baik. Jadi tadi kiriman kan mau tadi 2 jam. Jadi atau ngaji Quran tunggu 2 jam. Jadi salawat tunggu 2 jam. Jadi nah itu mengkasi beda-beda. Atau mungkin saya lupa. Sok mungun, tapi lamun dipindah-pindah mah kejadian lalu ya nu bapak, bapak ya, nah, eren bapak ya,
hadiah 10 kali Fatihah. Jadi nyalang Al-Fatihah. Coba 10 kali Fatihah kada pek tau maka ilaruhi. Fatihah bosan. Tapi hadiah berapa pan? Oh, asa kakaradi. Yang siap Fatihah tuh pada Fatihah terus. 2 jam ngusana hadiah. Fatihah pulak balik 2 jam. Umata kekaya udonang tahlil mun tahlil nanti 2 jam Fatihah terus. Bayang anu hadiran tersep. Tapi itu masalah selesai seperti hak maca alif lah alif namim sul pakoro tadi tamatkan ganti deh ayat kursi ganti deh guna nggak lupa lupa nah tung kerapatnya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lama sekarang tu sarupa, mesti perbatai esok mungkin tak kulantaran ini supaya dekat dirupa-rupa tak ngarupa-rupa itu ngolok nafsu nuat tak dan nafsu sok bosan, lamun sarup, mata rupa-rupa. Sama sing la ilaha illallah jadi la ilaha illallah. Tapi ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, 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 Mataratib al-atas barudak jadi darat dalaik ngunsa rupa weh Sayyid al-atas ngadamal al-atas tak nama tong rupa-rupa hiji weh Sayyid bahula ngadamal atibna hiji weh ya Allah unggul ukuran jam al-atas sajam kira-kira barudak dek rame wah tapi kulantan warlawan nih dilakukan barudak kaya rame wirid eta al-atas kerepek ramai oh dan genangan bang wirid al-atas bang genang genang paling kali mana genang lagu na genangnya kita baru dak kepek ini di mengaji itu hari kolot pak eleh tuh pepeju lo kolot eleh pepeju pepeju wena wirid al-atas kolot genangan yang kene itu pepeju wena ramai teh kayak gitu pan pengalaman biasa teori ijil masih resep memacak wirid atas pak gue rupa-rupa serta ya bilangan-bilangan serta ya lagu-lagu jadi ada resep gitu tah kak isiman pada guna nak iya wirid di perwata antalan nafsu watak nak sok bosan pun serupa maka di rupa-rupa jadi weda lainnya itu tak hikmat nate kok istimewa nate taslah dina rupa-rupa begitu dina waktu 24 jam teh cok rupa-rupa ngalan tebo bosan jadi weh dimana guys resepa pake cinta tanah ibadah teh wata dumu bidawa melokwati muwabatu tuha. Jadi we anggar kudawa mena cinta anggar weh terus enteren-eren pagi dalika tuksamul auradu kismatan muhtaripatan lantaran gitu sok dibagi-bagi wirid-wirid karena bagian rupa-rupa wadzikru walpikru nah gitu deh pikir ejeng tapakur yang bagi ayas yastagriko jaumi al-awqati gedume akan eta dikir jeung tapakur kana sabe berang waktu au aksara atawa panglobana waktu paena nafsa mailatun bitabira ila milad dunya sabab nafsu mah lamun kana melang duit mah moal bo melang duit ta usaha ek maju melang duit emeh rasa duit rasa duit lepe salah tu sebut bapak-bapak terus tak isuk dekat hormat bosan dalam bilang duit atau dagang itu meresan dagangan mah bosan sehingga macul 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 rusak itu ribu nak ah dah terbosan-bosan
pan maco dari puh. Dari puh atau pesan-pesan. Mulan suruh itu nafsu mah. Namun karena orang dunia tarabok. Tapi sana tukang dagang sok puasan tarak dagang. Emang cengek deh gitu pesan-pesan. Padahal gue seripuh. Dahar acan. Duit dan buku ketarima. Kesang bebalok kot. Bilang duit itu pesan-pesan. Nah gitu dia ngomongin mobil. Wah pesan mobil itu pesan-pesan. Nah gitu nafsu mah. Watak nateh lamun kena kangen dunia mah. Darah bawa pesan. Bawa ke nabi akhiratan. Ah bosan nang pahit sebuah rohan. Itu nafsu mah. Yang dunia wa itu resep nate. Maka akhirat maka biasa warga mungan. Para Imam Ghazali radhiyallahu anhu ngadaukeun Imam Ghazali anu iya kitab iya paman naroda aya di gurajan Nabi Gorisabin maka sing jalma anu miharep hayang eta jalma yang asup ka sawarga teh bi Gorisabin kalang teh di paling sahala lebay jalan jalma tangga teh disadiakeun ku Allah. Di akhirat tempatnya musuhnya mengandua inti sawarga dua neraka. Ewa Allah, parikun bil jannah, wa parikun bil sa'id. Segolongan yang dihasilkan ke sawarga, segolongan dihasilkan ke neraka. Ngan, tangan, samemanya ia dalam dihasilkan ke sawarga yang ke neraka, diperiksa lah. Diperiksa lah, dihisap, diperiksa. Diperiksa, tugas-tugas, salat nupadu, periksa. Salat nusunat, periksa. Atau sana, bobogaanana, periksa. Uga naon, sanges boga, guma cara na, ngamilikna, harta na, periksa. Sanges bener ngamilikna, dipake naon, harta te, diperiksa. Kaje laku lampana diperiksa, kedua bobogan diperiksa, soal bobogan hiji diperiksa, cuma cara ngamilna ya bobogan. Pogal tanah, cuma tanah semenawan menang meli, cuma cara meli nak. Buat tanah warisan, cuma cara ngawariskan anak. Boga tanah teh hibah kuma cara ngahibahkeunana diperiksa. Mun kabenaran benar ya. Jelema boga tanah benar. Menang meuli maka aturan syariat Islam meulina orjadai dipake naon ieu tanah teh. Oh eta diperiksa. Tiap jelema kabeh pasti diperiksa. Bariksa ta ayeuna mah aduh hayang ka sawarga ngan ulah dibariksa. Hayang ka sawarga ngan ulah dibariksa. Lolos dina pemeriksaan dawan Imam Ghazali radhiyallahu anhu. Sadaya mah hayang asup ka sawarga teh dibariksa paya sabit jami'a qodib taati maka beakeun sakabe waktuna dibake ibadah kagus di Allah. Rabana waktu nak kabeh ibadah. Jam genap isuk-isuk ibadah. Jam tujuh ibadah. Jam delapan ibadah. Salapan sepuluh ibadah. 12 ibadah. 1, 2, 3 jam genap maghrib ibadah. 7, 8 ibadah. Sampai jam genap kabeh. Jadi detik-detik nak kumpul ibadah kagus di Allah. Kagak mali balik sah. Mali balik sah lolos langsung asup ka sawarga. Asal sakabeh waktuna diisi ku ibadah kagus di Allah. Wa man arada an turja ka patwa sanati wa taskulu atawa taskulu taskulu wa taskulu mawajin ukhratih. Ana majama aing ngarepkeun teh dieu.
nalika ditimbang amalnya yang berat keadaan, yang berat keadaan, nalika ditimbang amalnya yang berat pirang-pirang keadaan anak, kayak jama anu temalir parita tembal ditimbang amal, oke ayah. Jalan mereka sabar kuat dihisap ditimbang aman. Nanti jalan pergi ke ditimbang aman. Teh dua rupa nama. Anu tadi mah mulus to'atun. Nama nuka doman teh campur to'at ayak goreng ayak. Nanti dari ke ditimbang teh diparisa ditimbang berat karena kehadiran. Berayak kegorengan ngante berat, jumpalik nate karena keadaan ayak sing ayak ngante berat, kegorengan jadi beratnya karena keadaan. Tah, walaupun ayak kegorengan, nalika ijama ditimang amas sana dan ayak kegorengan lebih lupa karena keadaan. Walau mesti putus kene-kene di Al-Quran. Inna hasanati yudhibna sayyiati. Sayyina pirang-pirang keadaan ngapus kena pirang-pirang kegorengan. Sana dan ayah kegorengan munalika ditimang amal berat karena keadaan tetap ijama salamat mau kena raka. Sebab tiap-tiap keadaan ngapus kena kegorengan. Tak apa yang nama yang gitu eh. Nalika ditimang amanah yang berat karena keadaan anu berat teh payas tau soib payas tau ibita ati aksara akuti maka kudu kudu nyampurkan karena to'at bumi nuhanku to'at kalau lupaan waktu nak 24 jam teh ayo nama 20 jam teh pinuh ku to'at anu tepukuh nama ukur 4 jam atau ayo 24 jam teh semeren 14 jam kungkul to'at 10 jam tepati to'at kalem gitu jam ke 24 jam 14 jam pinuh ku ibadah ke Gusti Allah 24 jam itu salat ini 2 jam salat dua yang berdiri 1 jam terus papa hitung weh dipakai ibadah umum atau 14 jam 10 jam itu karena ibadah yang gini lo usahakan ini jangka 24 jam jam nu paling lomba dipakai ibadah kagusti Allah kemarin bentar gitu. Baik nakalat amalan solehan wa akalat sayyiat maka lamun anu sarua we ana mah persentasen teh sarua di 24 jam jajal sarua hade satengahna boleh satengahna kadean 12 jam kagorengan 12 jam 24 jam teh dihitungkeun sarua hade satengahna boleh satengah. Tak anu gitu mah, anu gitu mah pamlu kotor urusan anak anggar pikapau, sebab kagorengan teleku kahade, eta mah pikapau, tapi sana jangan pikapau kan? Ari ngaran ayah adek mah walaupun saimang hade jeung goreng walakin rojau kue rumun kotein tapi harapan teu bisa putus masih kene aya harapan namun jalma hirupna saimang hade jeung goreng tetap aya harapan kene walaupun karimah muntadarun hampura tina kalamanan Allah masih ditunggu pas Allah ayyag biro lahu bijudi wa karamihi mudah-mudahan Allah ngampura ke jalan manusia imbang hadir jengka gorengana kalayan kolomanan barahan jengka lomanan kusir jadi lehengkannya sama ayyisa imbang mahmun koreng naloba dan hadir nasa etik etama hari wang pisan
ngorengna lo tagorengna sama nah eta mah hariwang kumaha tuh usahakeun nama dina jam ka 24 jam teh lobakeun taat eusi nu panglobana teh ku ibadah ka Gusti ngarasa lama ke daerah kagorenganana ka posko kahalean mudah-mudahan urang sakengeng pitulung coba aminnya biasa ngawenakeun waktu dipake penuh ibadah ka Gusti Allah. Allah alam bisawab wa ilmari wa alam maaf.